Eta eh ulah dinya. Aduh anjing, ieu urang kudu kitu mah nya. Eh eta maneh ulah dinya. Alah alah alah, au anjing nyeri. Balikeun eta eta nu si teteh itu eh sia teh meuni bangor teuing. Teuing maneh teh. Eh sia di naon urutan. Pareuman. Pareuman. Eh pareuman pareuman eh pareuman anjir. Pareuman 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 pareuman. Eh anjir bingung aing. Sia di naon urutan deh tai teh. Cepet ah. Hihi, ayo buru lompat-lompat. Eh ulah kabur sia teh ka dieu. Meunang sia. Ka mana sih sok? Ka mana? Udah. Ka dieu sia. Cepat, eureun, eureun, eureun. Cepat. Iya, terus sudah. Ih, udah. Dadah, belah dieu da. Nah, sia bisa di dinya anjing. Aneh aing alah. Cepet udah. Aing udah ayo, ka dieu sia. Jing ngaleungit sia eta. Belah dieu. Ka dieu sia bagoy eh. Belah dieu. Anjing ngalieur. Belah dieu. Tai dah. Sore-sore kieu mah meunang mancing euy. Sia beunang nya air mah lompat ka mana lah. Ai kakait. Khawatir celana aing.